Itu mah. Mang, Tuh, boy. Di sini lah. Oh. Coba. Iya lin domba teh nu dek dijual teh. Oh, tah, ieu harade tuh. Sabaraha? Ah, teuing atuh da loba ieu teh Mang tuh. Astagfirullah maksud teh. Ah, hargana. Harga domba lain? Harga baso. Or. Atuh nya teuing da tara ngabaso teu apa. Aing mah jadi lieur kieu ieu teh. Lieur nginum obat lieur mah. Aing makin ripuh ieu mah euy. Lah, ripuh berobat ripuh mah buru ka dokter. Paur. Ah, aing mah pusing. Aing mah Mang. Ah, Naon atuh? Bara bingung gitu euy, geus teu boga bahan jang konten gitu euy. Ih, direnungkeun maneh. Hah, kalah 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 naon? Bahan. Heeh, bahan jang konten. Atuh pusing-pusing teuing. Itu loba bahan di ditu. Di mana? Di material. Wah, bahan naon? Besi. Pasir, besi jeung pasir saruanya. Heeh. Oh, semen. Ayu paku, loba bahan. Eta mah bahan bangunan atuh lain bahan jang konten. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Punten ieu teh, Kang abdi teh aya kegiatan sensus. Nya, Bade nyensus, kumaha nya? Nyensus warganya. Ai ieu teh Bapak Abdul. Oh, Bapak abdi mah telat atuh bade ka Bapak abdi mah tadi mangkat damel ke Jakarta ini keneh. Sanes kitu ieu teh Kakak Abdul sanes. Oh, kakak abdi mah itu tuh nuju ngoret di kebon. Maksud teh ieu Ade Abdul sanes ieu Ade Abdul. Da adi abdi mah di itu di sekolah nuju ngajar. Nuju Oh, belajar. aduh. Oh iya mah Ujang, Ujang Abdulnya. Iya berarti Ujang Oh, Abdul. Ujang mah nya tuh paling itu tuh Ujang mah tuh. Gumina di paling itu. Ah, sian ku maneh lieur. Matak darah tinggi ning kieu sian sian.